saking kurip pun nginum ke Ciatah pas dia weh ayo nage jadi mau balik nginum saya weh Ciatah kenanya dah cahaya herang model kima lo baik lana dina TV pan bawa air putih merupakan air yang sangat murah nah bupung kena pelukut kami tamu kan cocok lagi kerserak ya mah tuh susu jahe punten panitia senes nyindiran ngabejaan mau di mana-mana dibere di dia hentu amit-amit aja senes suri bantuan mikir aja ah, bagaimanakah aku kan betah ceramah di sini saja aku susah gelisah jangankan menjamuku dengan kue kesukaanku secangkir susu pun tak tersedia murah kayak aku mawe yang acara nano penting mah hasil Bapak, kak jeruk kan? Mendapati saroya wali baroya wali kafatil insi wal jan wa ja'alana fi hadihi laylatil mubarakah min walimati maulidin nabiyil karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sabilil iman nashhaduhu wa nahmaduhu ala rasulil mustafa dawil huda wa tibyan sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi alladhina salaku li hadratil irfan amma ba'd نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين Allahu ta'ala wa biqawlihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun A'udhu billahi sami'il alim minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim wa ma إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ
Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya doakan puji simkuring moga-moga nu ngajawab Allah nu baroga hutang sing buru-buru lunas. Meureun ieu mah bah meureun dampak daripada pandemi COVID-19 tukang dagang mulai kendor dagangna, tukang tani mulai kurang batina, bahkan loba karyawan di PHK, bener teu? Dampak daripada hal tersebut dulur tungtung nama ieu pamajikan, pamajikanana jadi wani ngajuk ngahutang ka warung gara-gara corona. Gara-gara ibu ayang lunas hutang bayar melekuk siang hajar hajar hari nunggarana hutang hayang lunas ngan geus dibayar nganyuk-nganyuk deui lunas mah makanya bayar atau nganyuk-nganyuk deui atuh ku kituna dulur yeuh berkah ngajawab Allah ngalangkungan ngupingkeun ayat suci Al-Qur'an anu kuji simkuring dibacakeun muga-muga nomboga kabingung kasusah kasulitan sing diganti ku kabungah amin ya Allah ya Robbal amin atuh sing kompak balikan deui bareng-bareng siap siap ya kira-kira jisim kuring ngajak gelap baca sholawat bareng-bareng berjamaah jeung urang dia siap rito ikhlas ngajak ngajak sholawat suarana serak kajun kajun capek engap lapar modar ulah siapulah juga sing panjang umur ibu bapak jamaah budi muliakeun ku Allah helaanan kama ieu shalawat urang jadikeun cukang lantaran mah kita jadikan sebuah wasilah kan anu malah mandar ku berkana shalawat bagi bacakeun berjamaah di momentum peringatan maulid nabi besar Muhammad semoga ku andai kiwa salam moga-moga naon rupa hajat jeung maksud urang sing dikabul ku Allah ku berkahna shalawat amin ya Allah ya Robbal. Siap salawat babarengan siap ya. Allahumma salli wa sallim kecicik aing heula wa barik alai gagal fokus teh baheun hampura mah lain goreng ngajawab Allah alus alusna nama cuma nu leuwih tepat nu leuwih mantap dulur malah anu akur jeung pangandika Rasul shalawat mah dijawab deui ku shalawat dijawab ku shalawat
kusok teko bareng-bareng sallallahu alaihi mangga. Ecek geus dalah acan. Atuh aya terus lapar teh. Jadi urang mah lapar. Hayu sugan teh pangersaan dengan arek Karti aing ka karak datang teh Ci Kiai dahar heula. Gusti ieu nini-nini belah dieu celetuk teh kasian deh lu. Karena emang didoakeun sing panjang umur amin. Ya Roba, mohon maaf lahir dan batin ayahanda bunda memang segmen belah dia kulalin rek ngajak lalagaan kang. Sajujurna ye kula rek ngajak kasadayana dulur. Mari hadirkan Rasulullah di mata kita, hadirkan Rasulullah di hati kita sangkan sararea khusyuk maca sholawat kakang je. Sajroning tinaon rupa hajat jeung maksud urang dikabul ku Allah ku berkahna shalawat muga-muga jaga di yaumil jaza urang sadayana sing meunangkeun syafaatul uzma daripada baginda Nabi Yuna Muhammad siap shalawat bareng-bareng sing khusyuk siap siap kompak siap Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi salatullah sadayana salatullah salamullah Allah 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 salatullah salamullah ala yasin sakali doi salatullah bil badri ya Allah mangga salatullah salamullah Allah Rasulillah oh salatullah salamullah ala yasin alayasin habibillah sing kompak sadayana alayasin habibillah Allahumma sholli wa sallim wa barik habibillah. Ya ngomong-ngomong semangat ngadengekeun tausiah ti kula sadayana semangat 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 bah dan simkuring reki jenola kasadayana jalaran di simkuring penting ayana memang pangajian teh aya udur pikeun pribadi mah ceuk pas begitu di simkuring rek nepi ka lokasi celetuk aya telepon ti Sukabumi ti imah celengkeung pamajikan telepon
Ari cek pamajikan teh. Abi, ieu beuteung geus karasa. Atuh aing bingung tak itu ce. Gara-gara corona teh pamajikan aing mah rek kelahiran. Atak sing kuring menta heula doa ti sadayana, mudah-mudahan sing disehatkeun, sing lungsur langsar, amin. Amin. Barokati umil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sadayana mudah-mudahan ku Gusti Allah sing disehatkeun sing dilungsur langsarkeun, amin. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Jadi geus nyaho alesana sararea geus simkuring ceramah rek girang langkung walilalila, insya Allah dipaksakeun maksimal setengah jam, siap? Siap. Sajam, siap? Siap. Dua jam? Siap. Tilu jam? Siap. Ketika subuh. Ya, da aing teh wayang golek meureunna. Aing teh bina-bina urang dieu geus dibejakeun alesanna oge. Tapi sanajan kieu kaayaanana Kang Kisim kuring dina ieu kesempatan ngarasakeun bingah anu kagiri-giri, bingah anu amar wa tasuta Gunung Himalaya ageung-ageungan manah kaula dina peuting ayeuna. Nuh ngajadikan kapingah Cisim Kuring ningali antusiasna urang dieu kana pangajian luar biasa, alhamdulillah. Malah teu nginyong ceuli geulingan Kang ketika saya lontarkan satu pertanyaan, ternyata orang dieu tanpa musyawarah serentak kompak ngajawab sanggup, ngadengekeun pangajian ti jam sakieu nepikeun ka subuh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Artinya memang rupakan ciri yang tanda ti Gusti Allah bahwa yang hadir pada malam hari ini simkuring yakin kabeh ku Allah diberikan kelebihan, Allah berikan keistimewaan bahwa nu hadir dina peuting ieu kabeh pada ahli kanangan. Bohong, bohong. Dimana aya ngaji ti kasubuh bebeakan teu hararayang, amit-amit. Hormatan Cisim Kuring kersana Sohibul Aukat, juru catur pengatur waktu pembawa acara, wabil khusus segenap reng-rengan para alimil ulama, para kiai ajengan asatid asatidah, wabil khusus al-mukarram setempat alladzi lam yudkar ismuhu ta'ziman wa takriman lah, kersana mudirul ma'had pimpinan pondok pesantren al-zikra anu Adikro, Adikro ku Arab, ku Seteh, ku Sunda mah Adikra. Sawe ngalesna teh mun eleh. Mudirul Ma'had pimpinan pondok pesantren Adikro. Kasian nu salah aing bener aing. Ko tuh, aing diajar tuh ka Ustaz Sahroni. Intina mah dulur hampura, ku Cisim Kuring teu bisa disebutkeun ngaranna hiji-hiji dibilang saurang-saurang. Anu sami tokoh agama khususna nu aya di wilayah kampung Ciakar. Ciakar biasa we teu mah ulah marata. Oh eta maksudna intina mah dulur urang nguakeun heula para kiai ajengan asatid asatidah khususna nu hadir di ieu patempatan. Muga-muga ku Gusti Allah sing diparanjangkeun umurna, amin. Sing dicager bagerkeun dohir batinna. Digampilkeun milik rizkina. Dibarokahkeun ku Allah elmuna. Amin.
disoleh-solehakeun para putra putrina, soleh-soleha santriawan sinareng santriawatina, sing husnul khotimah dina nalika wafatna, ya robbal oge teu kakantun aparatur pemerintahan minal adenal wilayah ilal aklal wilayah tikawit bawahan nepikeun ka atasan baik sipil TNI Polri anu kuji simkuring dipikayungyun. Wabil khusus kersana Bapak RT Kuanjon oge RW oge Bapak Kades Bapak Jaro saumpamina aya para tokoh masyarakat, para tokoh terkemuka, pemuda harapan bangsa, pemudi harapan Pertiwi As'ada rahimakumullah. Oke tegakkan tundulur urang sadayana anu hempak gaya pakti iya patempatan anu ridho lillah kita anak ngalengkah kedua sampeana ngepat kedua panangana hadir di iya majelisna Allah tujuan tiada lain dan tiada bukan umi kang tangtos kabeh datang kadie urang pada-pada boga tujuan anu mulia betul? Tinggalin nikah harap iya urang lempeng keneheula niatna hiji urang kadie teh hayak menangkan ridho na Allah rahmati Gusti Allah malah mandar magfirah ti Gusti Allah ngalangkungan syariat talabul ilmi. Mudah-mudahan saling kasapari pola sabobot saigel sapihanean hiji sing jadi kiparat kana dosa perdosaan urang sadayana. Hapura ece sagala rupanya lamun hayang ngenahkan makudu dibarengan jeng ilmu na bener teka ya. Mohon maaf lahir dan batin ayahanda bunda ye hampura ye kula lain rek mamagahan memang simkuring jauh di jug-jug anggang di tayang aprak-aprakan ka dia cekurang dia mubalik cekurang dia penceramah tapi menurut ilmu seni mabah di simkuring teh diibaratkan dalang na. Sedekah ibu jeung bapa nu hadir di ieu patempatan daek teu daek rido teu rido wayahna kudu daek dijadikeun alokna ka ngaran-ngaran alok kaayaanana kumaha dalang kumaha dalang. Jadi hampura mah bae kukula rek dicontohan heula ka jeung kajeun. Jadi lamun cekula teh dulur kira-kira kieu ye. Ya Allah ya Rabbana mugi Gusti singa jadikeun asbabia dikiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Jadi ngajawab teh kieu, dengekeun. Amin balik ti dia pipi na bareh sabar. Karena amin, siap. Ya. Aya amin. Ya Allah ya Rabbana, muka-muka kuayana ici kibung urang sadayana dina ieu kesempatan. Gusti. Amin. Mugi Gusti sing ngajadikeun asbabia dikiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Panjang amin lah. Oh, panjang. 5 meter. Oh. Ambura kang lain ngaheureukeun kula mah lain. Saking ku sumanget ieu teh kang. Atuh rek geus semanget kumaha nu disanghareupan belah dieu nepikeun ka tungtung ibu-ibu kabeh bari garelis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari dikieukeun mah kang kapanih modalna orang di mah geulis sote beumeutna da geuning beuheungna mah kabeh ge hareuras. Hampura eceh, hampura nini, hampura mah nya geus simkuring teu ngamaksud ngahina jeung ngaledek sajujurna.
Ini adalah sebuah kode keras di isim kuring ibu. Saya khawatir kang, nanti di tengah-tengah tahu si ayah kulang ngeluarkan kalimat atau bahasa anu heras kajen. Wios. Mual ngambek kumi mual. Mual nyeri hati. Sana jan heras wios. Ibu resep nu heras, resep nu lemes. Pikiran anak teh kemana amit-amit ayo ngadik ngaji ojo. Ya kok mah tabladinya maruk teu kadenge meureun sidi harewas. Ustaz nu heuras beuki, nu leuleus beuki. Minta kembali ke lab. Sakali ini serius. Ya Allah ya Robana, mugi Gusti singa jadikeun asbab ya dikiparatan dosa perdosaan urang sanayana. Amin ya Allah ya Robbal. Aduh kadu aduh lur langkah pengorbanan perjuangan urang sadayana Pak Bunuh seperti kieu ye. Moga-moga diri urang, keluarga urang, lingkungan masyarakat urang bedi tuna bangsa negara Indonesia anu tercinta ieu salalawasna mudah-mudahan masih aya dina panang payungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal. Anu terakhir dulur, mudah-mudahan naon rupa nu geus dikorbankeun ku ibu sinerang bapa sadayana ti mulai harta tanaga katut pikiranana demi suksesna ieu acara. Ya Rabbana, mugi ku Gusti sing buru-buru dibalas kalayan balesan anu berlipat-lipat ganda. Amin. Lah dia ukul 30 orang ngajawab jadi dia mani eubeuh kompak atuh ceuk urang mah belaan ranteng ti koro hayang geunah kadengena ai teh dihaleuangkeun pan sok sieun leutik mere waduh kiai waduh waduh sudah tapi mun ka bina-bina ka ai teh coba bareng-bareng ah Allah yo Allah sing kompak untuk ibu terapi kene garelis kene nyebut Allah kaluhur Allah sakit kulak kahanap gila ayo nono dao jaka coba di kodelan tinggal di kaharap tuh lengan meber nyebut Allah dimulai siap siap lamun can ngepel wayah na ulah waka eren siap siap percobaan tuh dua tiga ngepal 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 satu dua tiga Allah ya mantul mantap betul ya siap siap nama kewak kemarin panjang tui panjang tui panjang tui oh kena ya hampura mak nggak aja aku kula di panjangan tapi baru nyawa asli ini belah itu panjang tui nggak di panjangan tema ya kula karunya bisa di dia lu boga penyakit asma bin bengek mudah-mudahan isukan sing buru-buru para rae penyakitna amin serius-serius kembali ke lab kok dengekan matalul ladina yupikuna amwalahum fi sabilillah Allah kamatali hambatin ambatat sabah كل تنبلة مئة حبة
misil-misil orang yang berinfak di jalan agama Allah membantu membangun mas, membantu membangun pondok pesan, membantu iuran mulut, membantu iuran tabligh ah, membantu fakir dan mis, menyantuni anak yatim, membantu nini-nini pe. Kumaha mun urang lagu? Hampura mah hampura. Dan nini-nini mah kabeh ge. Lain ceuk urang mah. Ah si Akang belah ge kok. Sajeroning tipeot nini-nini mah rata-rata janda. Jadi tu mah. Jadi dia janda aja janda. Oh, jahe aja jahe. Nah itu jahe. Janda heran. Jamu aja jamu. Nah itu jamu. Janda muda. Jage aja jage. Nah itu jage. Janda gendut. Janda gendut. Kembali ke lem. Ibaratnya seperti menanam satu biji, yang satu biji itu tumbuh menjadi tujuh tangkai, yang tujuh tangkai itu menjadi seratus biji. Alhamdulillah. Ibu jeng bapak berinfak di jalan agama Allah demi suksesna acara peringatan maulid penting ayeuna. Sabaraha punten ibu bapak contoh cuma 1.000 perak rupiah, maka Allah akan balas dengan nilai 700.000. Alhamdulillah. Ibu jeng bapak berinfak di jalan agama Allah, jang naon, jang muludan, jang naon, jang gedal kendedeh kakang jeng nabi, jang naon, jang sukses acara tablik akbar penting ayeuna. Sabara, maaf bapak ibu contoh cuma 10.000 rupiah, jangan berkecil hati, demi Allah, Allah akan balas dengan nilai 7 juta. Alhamdulillah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Infak di jalan agama Allah, maka semakin banyak pula Allah akan melipat gandakan apa yang telah kita keluarkan dengan catatan lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Batak dulur sakali di jisim kuning umajak kasadayana urang medekung kanu maha agung ujabrat Allah yang masuk mah. Ya Allah ya Rabbana mugi Gusti naon rupa nu geus dikorbankeun ku urang sadayana ti mulaya harta harti tanagi katut emutanana di suksesna ieu acara ya Rabb boro-boro di akhirat di dunia kene Gusti berkahna maulid nabi berkahna kungkeun ka Kanjeng Nabi ku Gusti di dunia kene sing buru-buru dibales kalayan balesan anu berlipat-lipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbana. Aduh, satangah bapak cenah. Ya Allah, pamajikan teh ngalahirkeun teh acan. Dilakeun nya, bapak nya umi. Teu ngarasakeun meureun lamun rek lahiran salaki eueuh bener teu? Bener. Ringrang teu? Ringrang. Nyaman teu? Tukang pengertian. Ngomong pengertian tapi ka aing ngaji ti tah nikah subuh. Mula. Hah, bener nih kan? Masa, bener. Awak bararada gina panah. Lain kaciri petotna aing. Hanya reneng jenggu bararadak gitu. Syukur duit gede aing. Gitu pak. Gitu. Kan ditampil.
Umi, dilihat. Ingat bahwa ker di pondok Umi Abdi, di pondok mah ripu hirup di pondok mah. Saking ku ripu nginum geci atah kos kieu wae. Ayeuna ge jadi mau balik nginum saha we. Ci atah. Kenae da cai herang model ki mah lo baik lana dina TV pan bawa air putih merupakan air yang sangat murah. Nah, dukung kana belagu teh anu. Cocok lagi kerserak ya mah atuh susu jahe. Punten panitia sanes nyindiran ngabejaan. Naon di mana-mana dibere di dieu henteu amit-amit aya. Sanes seuri bantuan mikir ceuk. Ah, bagaimanakah aku kan betah ceramah di sini saja aku susah gelisah. Jangankan menjamuku dengan kue kesukaanku, secangkir susu pun tak tersedia. Burakeun aku mawe aing acarana nu penting mah hasil. Ya urang aja urang dorong-dorongkeun geus penting aing dirarek balikna tuh reuy bae mah. Eh tinggalin mah bae. Enggak ge kembali ka leuh. Tinggali ka areup susu jahe. Singkat kata singkat cerita Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah. Ieu menit anu paceuwit-ceuwit poe anu patele-tele minggu anu patunggu-tunggu bulan anu paantai-antai taun anu pauntun-untun leungit menit datang jam leungit jam datang poe datang minggu datang bulan datang taun teu karasa maknya kangnya dari taun ke taun ternyata kurang sadayana ku Gusti Allah masih keneh dipercaya dititipan umur sampai saat ini kurang sadayana bisa riung ngumpulung bongkok ngaranyok deui dina raraga peringatan Maulid Nabi. Alhamdulillah istimewa umat Islam di Indonesia Kang, Masya Allah sakitu digebah-gebah ku pemerintah. Woi, ulah waka muludan, ulah waka tabligh akbar seteh ulah waka corona. Tapi justru ditahan-tahan kalakah beki rame kalakah beki semarak lain di dia kungkul di kota mengalayet mah angger bae rame. Bener tuh? Bener tuh? Bahkan di tiap dunia yang mayoritas ahlu sunnah wal jamaah dulur peringatan Maulid Nabi tetap diadakan. Alhamdulillah. Cuman ironis nakang memang muludan terbisa digenggerekeun ari dedeuh mah urang ka Nabi, ari cinta mah urang ka Nabi. Hese dieureunan anak muludan teh sanajan berbagai upaya komunis rek deureunkeun tabligh akbar umat Islam supaya umat Islam teraramean di Indonesia. Tapi Kang di sisi negatifna oge loba deui di jelema anu nganti-nganti anu ngabid'ah-bid'ahkeun bahkan mereka berani memponis bahwa peringatan Maulid Nabi model kieu teh ceuk manehna mah hukumna teh haram. Rajaban. Haram. Anjeun cawerang euy. Ngomong atuh kana moal paeh moal. Muludan. Haram. Rajaban. Tabligh akbar tahlilan jeung tahlil mah ku si eta di babat diharamkeun Kang goblokna teh muludan haram rajaban haram tahlilan oge haram bid'ah goblok di sana teh ngacak-ngacak proyek kiai bae eta teh jaduh heueuh Kang
sok pikir ku akang buludan haram, rajaban haram, tahlilan dibeakeun eueuh, ari kiai usaha naon? Oh bener cenah cisunya. Tapi mohon maaf ibu bapak, ujang bahan pola pikir urang mah lain eta, sok tapakuran kurang. Cacak-cacak peringatan Maulid Nabi masih keneh diramekeun, diayakeun, di ditu jeung di dieu, di kaler jeung di kidul, di kulon jeung di wetan. Malah mandar kondang mubalik kondang, ti Bandung ngundang Ustad Hariri, ti Jakarta ngundang lanceukna almarhum Ustad Jepri Al Bukhari, ti Sukabumi ngundang Ustad Jepri Al Burusut. Pangajian di gemor-gemor di ditu jeung di dieu di kaler jeung di kidul di kulon jeung di wetan muludan tetap ada dulur, tapi maksiat akhir zaman deureun-deureun cacak-cacak muludan aya keneh komo lamun muludan di yo isara eta teh kang nusok ngaharamkeun muludan mah layak ka dina. Muludan diawakeun, rajaban diawakeun, tapi teu weleh we geuningan. Ya Allah, ya Rabbana, lo mah keneh nu mabok-mabokan, bener teu? Bener teu? Cacak muludan aya keneh komo lamun dieuweuh? Cacak muludan jeung rajaban masih keneh aya loba keneh anu salat subuh kaberangan, salat subuh kaberangan, eta kaberangan. Cacak aya keneh komo lamun dieuweuh? Coba kulah yang nanya ka ibu-ibu ya ameh jujur. Lepeh bapak-bapak. Ibu salah ibu salat subuhna loba di imah loba di masjid? Di imah apa di masjid? Alhamdulillah. Lo kok kiai kalah ka alhamdulillah? Nyaleca alhamdulillah bae. Dari salat subuh mah di imah alus, di masjid leuwih alus. Nu goreng patut mah nu teu daek. Jadi ibu tuh cocok. Pan katingali ku aing tersangka na. Jadi ibu lamun salak ibu salat subuh di imah, tong digenggerekeun, tong dicara mun bisa mah dukung, mu kena dikeun ka salaki. Kabayang salak ibu salat subuh make mu kena. Kumisna baplang ditempo-tempo percis kura-kura ninja. Muludan aya keneh omong lamun muludan di Kang, peringatan Maulid Nabi tetap diadakan, diramekeun di mana-mana, tapi teu weleh we eceuk, sok aya paribasa seperti kieu. Cemimin ayah ya. Sorry Min ya. Aing mimin iya urang mah mimin itu Amerika ya. Nyampura bisi kasinggung mah atuh ganti ngaran bae heuh kokom ya. Kokom ayah anu bener kokom ayah ku Eti ayah nyampura mah Eti lain Eti iyo ganti deui atuh aing mah Maimuna ya. Moe maneh segala ayah ampura mah eti ampura tapi nu kekini-kinian mah pasti eueuh lah gantian eueuh di dieu ngaranna Sinta ayah. Sinta ayah. Oh Santi Maisano Maisirah ya Allah ah mun mah penting ge Maisirah nanaonna nya geus ngingin cemimin heuh panghulana di absen ampura ya kukula disebut ngaranna mudah-mudahan ngaran cemimin teu jeung etinya mudah-mudahan sim panjang umur jaumil kiamah amin kan horoy kan aku aing aya dipotong wae luhur kan mudah-mudahan kan sim dulhar dunia akhirat amin.
panjang umur. Amin. Ila yaumil kiamah. Amin. Oh, entong ieu mah ieu amin bieu. Atu kiamat batur parae kabeh cek ditu cek ti curang celeung di dunya duaan. Ngulanya cek ti cemen. Duh, tapi heula kan. Astagfirullahaladzim panas. Dan aing di TI sae kan. Oh, ini yang cemiminnya. Padu dan unut, padu dan aduh cemimin. Naik taksi kau hujanan. Kasalakina aya. Cacak dulu dan aya kene komo lamun di. Nu bener di dia aya kene nu sok kalawan kasalakina aya. Saeutik loba. Dengan goblok. Cicing kang lawak ka surah seuri teu pararuguh teh. Tenang Bu, tenang. Memang saya ceramah dimanapun berada, sejujurnya Sim Kuring Can pernah memojokkan jamaah ibu-ibu. Tenang baik. Bahkan terus terang Kang kudu jujur ya kula di kampung Ciakar, ya kula masuk kilo ambek, sok geuleuh, sok hewa, sok ijin, lamun ningali salaki babari popolotong kan jadi pamajikan anak. Betul Bu? Anjir curhat lah. Tenanam cek kenalkan be orang babakan ku aing di. Mohon maaf Kang, kudu dibejakeun rahasia na loba pisan tanggung jawab yang seharusnya dikerjakan oleh seorang suami, tapi fakta dan kenyataannya dipigawe kudu jadi pamajikan. Betul Bu? Bejakeun tong Bu? Bongkar tong cek. Bongkar. Moalna naon moal? Ampun Kang rek dibongkar. Bu rekam, atawa tulis teu mawa HP mah teh wewelkeun tanu boga rekamanana ke setel di imah colokeun kana salon nu boga di imah beledak sing tarik make dengeun ku salakina. Dengekeun tersangka. Kudu dibejakeun rahasiana Kang. Gegeroh kawajiban salaki, ngejo kawajiban salaki, ngurus budak kawajiban salaki, nyuci baju kawajiban salaki, tapi buktina dipigawe ku saha? Gengkun. Ibu ngomong Bu, ngomong Bu, salaki nu gede adat nu babari popolotot ameh eraeun. Siap? Siap. Gegero salaki ngepel salaki, ngejo salaki, ngurus budak salaki, nyusuan benar kan, termasuk menyusui mah itu hakikatnya kewajiban suami. Nyusuan teh kewajiban salaki Kang, hukum asalna nama serius. Ngan kulan salaki mah teu bogaeun susu, otomatis pamajikan anu nyusuan. Jatuh kiai kitu-kitu kene mah kudu dibahas. Hampura Kang, sengaja saya hadirkan supaya Bapak berpikir. Mikir kumaha? Sok pikir kurang Kang. Ternyata banyak sekali beban rumah tangga yang mana beban tersebut kurang ditaplokkeun kana jadi pamajikan. Kali-kali kita sebagai suami Kang eueuh bijaksana ka pamajikan. Pamajikan salah seutik carekan. Pamajikan salah seutik tajong. Pamajikan salah seutik kepret. Pamajikan salah seutik degulkeun. Astagfirullahaladzim Pak. Itakullah. Bapak sisieun ku Allah. Istri bapak teh amanah ti Allah, titipan ti Gusti Allah. Betul Bu? Betul. Istri bapak bukan pembantu Pak. Betul Bu? Betul. Ya bapak-bapak kayak jadi molotot. Ibu-ibu belah dia. Iya. Salaki aing isukan balik muludan pasti ngejo.
Kenapa ibu nggak dengar ceramah Arjuna menang we popo nama? Hampura pak, suami yang soleh adalah suami yang mampu menjaga perasaan istrinya. Betul bu? Ya engkau orang teh mulu dan coba teladani akhlak Rasulullah ke istrinya kumaha pak? Bapak-bapak belah itu ayo kadenya ada ngomong. Bung kota kita sisi mirat ke ibu-ibu nah jangan jadi orang mau dibabat. Hampura pak, awewe mah lemah perasaan anak, bener teh cok? Kula sok sunggang singgung ka awewe mah karunya. Bener teh cok? Ya kiai ceramah di mana-mana awewe nu dipojokeun teh bener teh? Padahal ramena pangajian buludan rajaban ku lalaki ku awewe. Awewe hargaan. Tingali akhlak Rasulullah pak kanu jadi istrina masya Allah. Dapikeun ka istri Rasulullah ketika ninyu cai kopi nu kuduna ku gula kalakah ku uyah. Diminum ku Rasulullah lek disesakeun saeutik. Nepikeun ka istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bunda Aisyah radhiyallahu anha masyaallah ya Rasulullah bae menuju haus meni nikmat kitu eta leueut teh padahal kopi rasana asin. Kumaha jawaban Rasulullah? Ya meni nikmat kopi teh tumben sinarieun. Dan ini mah jasa. Ya kopi mantap. Aduh, komo lamun diminum berdua. Itu Rasul mah pak. Mama, wios, mama abdi ge hoyong ngaleueut atuh da geuning eta saalit deui. Mangga ari hoyong mah saur Rasul. Dileueut ku istrina Rasulullah pas diinum ka rasa cai asin prek. Ya Allah, ya Rabbana langsung leles pangleuseuh ibarat kapas kaikunan galembere cai soca. Tumari mah istri Rasulullah ngalaksanakeun kasalahan. Mama, hampura geuning anu diasupkeun teh lain gula kalakah uyah mama. Na geuning mama meni kacinda katingalina teh nikmat nginumna teh padahal Rasul teh karasa nikmat yang ngahargaan we ka istrina pak. Jawaban Rasul kumaha? Jawaban Rasul kumaha? Teu nanaon, justru mama teh geus lila hayang ngasaan kopi asin. Ibu jawab bu, lamun ibu ninyuh kopi kasalaki arindu diasukkan lain gula kalaka uya gara-gara kasalahan salaki ibu kitu mual. Kitu mual. Jika Rasul mual. Nu aya ge paling aris ya ku teu neuleuh. Ieu teh uya jeung gula teh beda sateu babaeuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pulang perang malam. Masya Allah, kakak terok sekali, dua kali, tilu kali itu dibuka Rasulullah tidur di luar. Nepi kapas pagi-pagi dibukakan ku bojona Rasulullah bobo di luar. Masya Allah sedih istri Rasulullah. Mama kunaon make bobo di luar? Lain gedoran atuh abdi sing tarik. Kumaha jawaban Rasulullah? Masya Allah, Rasulullah dengan tersenyum menjawab pak. Ah bisi capek we karunya dinda masya Allah. Ibu maaf bu ieu mah tong ngomongkeun kitu lah lamun ibu dicai keurnya seuhang salaki hayangan modal. Tuluy gegedor kana panto ku ibu teu dibuka eta panto kira-kira panto kira-kira salaki ibu ngadat atawa neangan WC deui ngadat apa neangan WC deui muludan unggal tahun tiap tahun muludan tapi akhlak Rasul teu dipake ka pamajikan goreng ada bener teh cak pak suami yang soleh suami yang mampu menjaga perasaan istrinya. Pamajikan akang ku akang boro-boro dikepret, boro-boro ditajong, boro-boro ditampilin, dibentak bae awewe mah. Teu cager saminggu panjeri hatena oge, bener teu Bu? Iye. Kang leunang ceuk ku mah. Sok ayeuna pikir perjuangan pamajikan akang, ya Allah ya Rabbana abdi kang ayeuna ya Allah. Dingali sok wakang tapakuran pasti teu jauh pangalaman teu jauh beda pamajikan sok ngandung sabulan dua bulan padahal keur ngandung maksakeun we sasapu maksakeun we geus seuhan di imah bener teu Bu? Ya. Ngandung tilu bulan. Ya Allah, aduh cek ece orang Jakarta mah disebut masa-masa ngidam cek orang Sunda disebut masa-masa ngiram anu sagala sabal jeung bau jeung pait teh geuning bener teu Bu?
keur nyirama martabak pahit, mie ayam pahit, bakso tahu pahit, salaki pahit, mie toha pahit, duit Allah, sakumaha sabar nyiram anu pahit kana duit Allah. Nyai kah? Ya alhamdulillah akang balik usaha. Kumaha kitu kang? Ieu batina 5 juta. Allah. Komo kang pamajikan akang lamun geus nyincak 8 bulan nu tadina pamajikan akang teh geulisna kawanti-wanti. Aduh endang bina ditilik di gigir lengik diharap siap di tukang lenjang awak nage laksona biola Spanyol teh geningan kan nincak umur 8 bulan pek jeroan ku akang bujur di dapur kene beuteung geus diburuan ripuh kan batak sinya ah ka pamajikan teh sok pikir ku akang gede jasa pamajikan ka akang pan akang meureun karasa ieu kuji simkuring rek diingetan lamun akang balik gawe balik ti kebon balik ti sawah balik ti pasar pan pamajikan sok geus nyambut geus nyampa di imah meunang dangdan tuluy leungeun akang teh dicopot dicium dibulak balik sok kitu lih Ayeuna bapak-bapak teh tadi molotot kae. Jadi akur meureun. Tapi gue tenang gue dipanggunakan kene kang ulah tilok-tilok itu kang kudu dimaklum bateng kudu husnudon ka pamajikan mah bateng pamajikan akang teker di dapur keur jeseuhan keur ngurus budak bener teu Bu keur masak jang akang ulah kitu kang tenang dipanggunakan kene ceuk tenang ku abdi diingetan di kang pan lamun ari ti penting mah waktu istirahat pak pan penting mah waktu istirahat kang. Ya Allah, ketika rek istirahat di kamar paduduan, pamajikan geus gelis, geus glowing. Geus cantik. Ya Allah, ngarayu akang rek sarete tuluy akang rek sarete dicium tarang celepot. Sok kitu lir. Kumaha teh hanas ku aing dipangmenang. Oh iya, jaca. Coba yang nanya ke ibu-ibu ah. Ibu, Bu, Ibu lamun rek sare jeung salaki sok dicium heula tara-tarang salakina. Mohon maaf tuh. Kamu jadi acan paingan atuh bapak-bapak kita tadi bolotot bae kae, bareng ka aku. Atuh da ustad mah pertanyaanana ge heureuy. Serius, Ibu. Ibu, dengarkan. Rasulullah pernah mengatakan, ketika istri mencium kening seorang suaminya, maka pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad, Bu. Kok masalah kita nu hideung mah? Kepunten kana harari. Bener loh Bunda, ketika istri mencium kening seorang suaminya, maka pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad. Mencium Hajar Aswad. Eta Hajar Aswad. Alhamdulillah. Malah dina kitab Ukuduli jadi Ibu, satu kali ibu mencium kening seorang suami, maka jaminan daripada Allah, 70 dosa ibu-ibu ku Allah bakal dihampura. Sekali nyium, 70 dosa. Sekali nyium. Leos. Sekali nyium. Lamun dua kali. 140 dosa. Matak ibu-ibu balik muludan hayang bersih tina dosa gampang cok-cok tarang salah yaho balik tidur langsung amalkan datu hese gampang langsung baku tek beung salakina balik tekun sirahna langsung niatnya Hajar Aswad bismillah Allah salah kibut alhamdulillah ya Allah pamajikan kula ya balik mulu dan jadi garelo
biasakeun, biasa. Biasakeun romantis jeung salaki teh euceu. Ya Allah, Gusti Agung hek dangdan yang harapan salah kita. Dari makan geningan, ya Allah, pamajikan teh dangdan nama dangdan, bebe akan lipstik tilu jangka, make up 5 senti, halis dikelop diganti ku sipa. Nepi ka jiga mad wajib mutasial eta kanan. Rugudug hujan badak ngangkatan pakaian. Balik dari ka imah halisna leungit. Tempo-tempo percis tuyul dan bayun. Kesebedang dan rambut direbonding di lalempang, di benhur, di cet, di bereman, di hejoan, di konengan, jahean, cikuran, kurukukan, godok, di asakan, di minyakan, di kecapan, di sausan, sebelah hulu ngarana itu. Baju pang bututa diganti kunu anyar, minyak pang sejita disemprot karena awak, ekspresinya itu lupa yang bikin kita cemburu. Kurang seri kos nunggar tiba ini. Beres dandan habis-habisan keluar tiba wey. Cuma dipersembahkan untuk tukang ojek. Lior tuh. Lior tuh. Nah hari giliran jang salaki boro-boro make minyak sedikit. Kalah kadar make autan. Atuh diledot ku salaki nate pahit ya. Salaki balik berjamaah. Isa suka imah neangan pamajikan eueuh. Pamajikan ka mana? Diriksakeun ka dapur cilok aya. Diriksakeun atuh ayeuna ka kamar mandi eueuh, ka mana pamajikan eueuh. Ternyata diriksakeun ka kamar geus mo poek maneh molor ti heula. Teu balagu ka wewe kitu teh oce. Teu meunang sare ti heula kecuali bebe jaheula ka salaki. Bisi salaki aya pangabutuh. Atuh sok salakina ka kamar teh keur kadenge-kadenge we ukur sorana geruk. Yang kami teh jajak erek deui. Jadi hurungkeun ku salakina lampuna beraicang meureun serap silo kudu eta hudang tina pangsarean buuk jauh wig juga malam bieu. Cileuhna plok sagede bodere. Orang rompet dah dir kana ya Allah ya rubana eta salakina meureunan kang sono ka pamajikan balik berjamaah ditangkep we ku salakina pas ditangkep beulai deui pas seuai bau tai kotor ka sadua naudzubillahi min naudzubillahi min katak ge sing aya hikmahna tuh laanan ayeuna khusus keur ka ibu ibu. Ibu wajib hukumnya memberikan motivasi biar suami semangat untuk bekerja, beribadah, bahkan untuk berbagai aktivitas. Salah satunya adalah idza nadzarta ilaiha sarraka. Minimal balik muludan sing pikabungaheun lamun ditingali kunu janten salak. Ketika bapak menteladani akhlak Rasulullah, ibu teladani akhlak istri daripada baginda Nabi. Tingali istri Rasulullah. Rasulullah punya istri. Ya Allah, gelis kawanti-wanti, endah kabina-bina, berat benghar, brok di juru, brok di pantau, ngelayah di tengah imah, si jabrik di pipir, si jambrong di kolong, rea ketan, rea keton, imah tembok, lauk si kocopok, lubang libung, lubang harta tekalapok. Benghar! Soleh bahasana, sopan jeng santun, ramah jeng tamah, tarah khianat, tarah ganjanya rikasa laki. Nah, siapa namanya? Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Ibu Siti Khadijah, Masya Allah, Tabarakallah, sopana ka Nabi, boro-boro, ngabentak, boro-boro, ngalawan, boro-boro, protes. Ngagero oge, can pernah nyebut ngaran. Padahal umur jauh. Rasulullah sahandapun, Dewi Khadijah. Dewi Khadijah keur nikah sareng Rasulullah, umur 40 tahun. Sedangkan Rasulullah 25 tahun, tapi teu wani nyebut ngaran.
kumaha atuh kiai manggilna Dewi Khadijah ka Rasulullah, pangkat anu kacida mulia tur agungna, pangkat suami Nabi dipanggil ku Siti Khadijah, ya Nabi ya Allah ka dieu. Pangkat suamina Rasul dipanggil ku Siti Khadijah, ya Rasulullah ka dieu. Pangkat salak Siti Khadijah Habib dipanggil ku Siti Khadijah, ya Habib Allah ka dieu. Masyaallah. Atuh ari kitu mah Ustaz cegerek nurutan akhlak Siti Khadijah ka salak ki ayeuna mah moal wani nyebut ngaran, manggil teh arek pangkatna bae. Pangkat salak ibu RT dipanggil, ya teh. Pangkat salak ibu Hansip dipanggil, ya sih. Pangkat salak ibu RW dipanggil, ya. Asing hade wece, nu penting mah matak merenakan nu jadi salah. Sakieu teh kembali nikah, ieu teh gambaran cacat mulut dan ayak keneh. Komo lamun mulut dan di Si eta mah jadi panayaga, nyebutkeun diri Eun. Ya Allah, ya Rabban. Terasa saja kayak kopi aja daya ini mah sanes kopi sanes naon dia coba sanes naon dia iya naon iya kok gelas jerona jerona kesopan orang lima ke Ustaz teh nyebutin bener susu jahe si lemes cek orang ngomong ke kiai mah atuh saring bahasa itu lah susu nenen. Ya ampun, iya lah bahasa vulgar, bahasa lemes. Sok ibu lamun rek nyusuan budak bahasa lemes na kumaha. Jadi lamun ayak kiai ajengan ustad datang ka imah peperining urang mere susu gunu sugu mah teu bisa bahasa-bahasa sing naon. Ajengan? Ajengan bade nginum teh manis, bade cai kopi, bade neneng. Apunten benerna. Tah guru jeung neneng. Hiji-hijinan usianin ke corona itu pakai helm beda itu ke nempuan WhatsApp guys lahiran cak itu maksudnya lamun guys lahiran orang maca patiah di bebarengan gitu boleh ke boleh ke lanjut lanjut jut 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 tinggal bagaimana cara ngabuktikeun cinta urang ka Nabi. Kumaha kiai cara ngabuktikeun cinta urang ka Kanjeng Nabi sajroning ti peringatan perayaan Maulid Nabi besar Muhammad. Sayyidina Ali karamallahu wajha pernah kadawuh alaikum bimujalasatil ulama. Wayahna jeung wayahna sing daek reuleungan jeung para alimil ulama, sing mahabbah ka para alimil ulama, sing cinta ka para kiai. Man akrama ulama faqad akramani. Allah.
man sing sasa jalma akroma anu ngamulyakeun ai ahabba tegasna nu mika cinta nu mika dede al ulama aka para alimil ulam fakon akroma ni maka saur nabi sarwa jeung ngamulyakeun ka kami jeung rasul waman akroma ni pakoda akroma wong barang siapa yang memuliakanku kata nabi maka sarwa jeung ngamulyakeun ka Gusti waman akroma wong apa makwaul jannah barang siapa yang memuliakan Allah maka ku Allah bakal diberikan fasilitas surga alhamdulillah. Kesimpulan nama sing sasa jalma anu cinta ka ulama maka sarwa jeung cinta ka Kanjeng Nabi jalma anu cinta ka para ulama maka sarwa jeung cinta ka Gusti Allah jalma anu cinta ka para alimil ulama maka ku Allah akan diberikan fasilitas surga alhamdulillah. Coba kula hayang nanya heula ka orang dia cinta teu ka ulama cinta teu ka ulama nyaah teu ka kiai nyaah teu ka ajengan nyaah ka ustad kan kade sia ulah nyaah nyaah ka ustad ngan nyaah na nyaah mere teu nyaah ka ustad nyaah nyaah na nyaah mere resep ka ustad resep naon resep nitah nyaana nyaa mere eta resepna resep nitahna udzu billah temenan kitu dulur rata-rata kitu ka kiai teh nyaa nyaa mere resep-resep nitah buktina teh saeutik aya pamajikan geus jadi 5 liwat kiai eta noel ka sarakina kang kang eta tutupkeun panto kiai liwat bisi menta sumbangan padahal dulur diakut teh diakuran sagala rupa pangabuntu sok ditaplokkeun ka kiai bae bener teh sok buktikeun tahlilan ka kiai matang puluh ka kiai tujuh bulan ka kiai kasurupan ka kiai bener sok pernah jadi ciakar tengah putih gerobak ayam kasurupan gegedor ka imah preman ujang kumbadaan daya kegawel umpat sama ka imah saha ka kiai kasurupan ka kiai kamaotan ka kiai nguruskan mayit ngegotong mayit abelagu bener emang didi kiai sok ngegotong kan itu yosok tadi sagala rupa pangabuntu ditaplokkeun ka kiai nyaah na nyaah mere resepna resep nitah malah ka kiai ditangga potong lieur teu lieur teu saha nu lieur kiai adina dina urang dieu ka aing ngadojak ka amin ja kiai muni kudu maksa kudu cinta ka kiai teh naon atuh hikmahna sajroning ti urang cinta ka kiai sarua jeung ngabuktikeun cinta ka nabi naon hikmahna bejaan sing kapetik hasilna sing kaala buahna atuh muludan teh ulah kita cinta cinta beri eueuh hikmahna pisan aya mah naon hikmahna cinta ka ulama urang bakal betah cicing di pangajian alhamdulillah alhamdulillah betah kumaha sok buktikeun aya papagah kolot baheula kieu kan kagaran-garan urang resep ka hiji jelema sanajan ngaco omonganna ngawur omonganna daek we ngadengekeunana da resep bener teu bener tapi lamun urang nyewa ka hiji jelema khususna nyewa ka kiai nyewa ka jeungan teu cinta ka ulama ijik ka ulama boro-boro ngadengekeun omonganna sumawana betah di pangajianna be ditu na ngadengekeun fatwa sinarang pituturna ningali sendalna ge hayang maledokeun da nyewa bener teu tapi oh benernya jadi intisari nama aja lain deket aja kiai tapi urang sing rajin ngalaksanakeun talabul ilmi lain mulu dan kungkul daya maminang kamare mana aja ngaji nu bener mah nu saminggu sakali teh rutinan jeung kiai setempat kan aya di aya ngaji rutinan aya aya
ibu-ibu pengajian ibu-ibu aya. Aya. Pengajian bapak-bapak aya. Tanu eta nu wajib mah. Nu eta ngaji nu bener mah nu kieu mah asa ngalamar marema biasa barema. Anu aya dongdangan teh geuni. Anu kiai mah panggedena teh ning dongdangna teh. Biasa nama. Biasa nama. Oh aya. Oh nuhun. Abe atuh meni diga nu nyungkun nyebut aya naon teh aja. Nuhun ari beas. Bisa jangan siap. Ayo kak, hurai. Ya serius ya, ulah hurai lagi aja ya. Sabab ayat tilu poin penting ilmu anu teu meunang teu wajib diambah kurang kang wajib diambah kurang. Nuka hiji tauhid eta nu kadua, fikih eta nu katilu, tasawuf nuka hiji. Pak Gujud siap. Katakan, luka hiji tauhid luka dua fikih luka tilu tasawuf eta luka hiji tauhid luka dua fikih luka tilu tasawuf cetam luka tilu batu mah tasawuf wah maaf ya serius ya ilmu tauhid fungsina jangan regregen kolbu urang karena ayah nadat pencipta Allah ngarana ngalangkungan sifat nu 20 wujud kidambak pemukholapatulil hawadisi jeng saja mana iya ku pencerama matara dibahasi dihiji cotara disusul ku ilmu pikih jangan nyahukun urang hukum supaya ibadah secara dohir ya bener sabab ari pikih mengahukuman fahkum didawahir ngahukuman dohirna supaya urang nyaho kana hukum mana nu halal mana nu haram mana nu wajib mana nu sunah mana nu makruh mana nu mubah mana nu subhat urusan pikir eta mah sah jeung teu sah urusan pikir eta mah disusul deui ku ilmu tasawuf supaya lempeng akidah urang supaya lempeng hate urang dijauhkeun tina sifat sirik bidik aniaya takabur ujub ria jeung sajabana anu malah mandar ku ilmu tasawuf hate bakal dipinuan ku rasa tawadu dpdp handapa sor berehan leukeunna deudeuhan daek nulung kanu bingung daek nalang kanu susah ngahudangkeun kanu labuh ngajait kanu tideuleuh mere kanu butuh nyaangan kanu poekeun ka ilmu tasawuf eta mah fungsina nepikeun ka ibu ilmu nu wajib ieu nu tilu lamun diajarkeun di majelis taklim atawa di madrasah hek ibu dicaram ku salaki teu meunang ka basigit sedengkeun anu diaji teh pan ilmu nu wajib ibu meunang kabur teu naon kecuali salaki bisa ngawuruk nah ngawuruk nah lamun ditinggalkan poin nu tilu iya maka doraka hati-hati sanajan aya na bapak ibu rajin ibadah ka Allah pakuluman bigoiri ilmin ya malu amaluhu mardudatun latuk balu sahajalma ibadana tejeng ilmuna maka tangtos eta jalma ibadana teh ditarima ibadana teh ditarima naon dong kita teu meunang teu ngalah ilmu sabab ketika jelema jauh jeung bimbingan para ahli ulama jelema jauh jeung pendidikan agama falaula tara daek ngad
papa enggak tikian karena dengekeun fatwa ti para alimil ulam. Maka dulur catet dina teh kelakuannya akan kalbangaim, akan seperti binatang bakal kawasat kawasat. Maulaya salli.